Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan surah kanjeng Rasul perantos ngendika surah kanjeng Rasul, man da'a lil zalimi cara kitu bil baqa'i faqad ahabba ayyu sallallahu fi qalbihi. Itu sarua. Sajalman anu ngundang cara kitu pikeun jal teh teh urang sarua jeung ngundang gitu. Ngundang karena jelema eta teh supaya zal pada keterekel naik din rangkeun kana makalah anu ka 28. Di mana ieu makalah anu ka 28 teh Ani bin Abbas radhiyallahu anhu mah. Hiji riwayat mah riwayatkeun ku Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mah. Saur Imam Ibnu Abbas teh cenah kitu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaula teh cenah kitu perang uping. Yen Kanjeng Rasul teh ngucap ngobrol. Ngobrol cenah kitu data yaumin li iblis alaihi laknat. Ngobrol cenah kanjeng Rasul teh jeung iblis. Ngobrol lah nya. Iblis jeung kanjeng Rasul. Ai urang mah iblis teh dituturkeun lain diobrolan. Diobrolan hayangna kunaon eta iblis teh bati obrolan ke kanjeng Rasul hayang nyari ngobrol naon cenah kitu nah was kanjeng Rasul teh kam ahibbau ka min ummati. Aya sabaraha golongan mun cik urang mah dina umat kami teh anu resep ka anjeun. Enak kurang ditanya orang resep teh ka iblis, henteu. Tapi kalakuan anu dipikir resep ku iblis kurang dilak. Karena geus eta otomatis orang teh resep ka iblis. Ka iblis cinta ka iblis, sedangkan iblis teh laknatilah di mana-mana jalma geus dilaknat ku Allah dakholan. Dakholan. Ah, kitu. Tamah siap-siap we. Berarti lamun urang bungkasukeun kana golongan jalma anu resep ka iblis, jauhan sagala rupa anu dipikar resep ka iblis. Aya sabaraha cenah kitu tina golongan umat kami teh anu resep ka saka anjeun? Ka maneh? Ka sia? Ka resep ka maneh teh saha cenah kitu? Aya sabaraha golongan teh ahibba'i asyaratun nafa'in cenah kitu. Aya 10 pirang-pirang golongan anu eta jelema teh katinggali nama resep ka kami cenah kitu. Dipikir resep ku kami sarua ta iblis resep mana lagi ras resep ka iblis pada-pada suka tentunya pada-pada resep naon wae cenah kitu anu 10 golongan teh awaluhum al imamul jahil anu kahijina nya eta pamarentah imam anu lacut anu zalim imam anu henteu amanah pamarentah nu teu amanah kasaha cara li ra'yatihi eta ra'yate meunang nyopotina bahasa Arab ra'yati kana gitu ra'yatul ra'yat eta teh ta anu lacut nu zalim ka rakyat nambah heula misalkan mehna teh keur pilkada teh lamun aing kapilih jadi gubernur hirup anu sararusa bakal ditanggung ku misalkeun atawa rakyat-rakyat miskin ku kami dipajukeun cenah kitu naon usaha-usahana nepikeun ka mehna teh henteu miskin deui. Tempo kabuktian manehna teh pas geus kapilih misalkeun nate jadi caleg jadi gubernur eueuh seutik-utik acan misalkeun nate anu diomongkeun ku anjeunna teh berarti anjeunna teu aman teu amanah gitu berarti kiamat lah mun teu amanah teh si imam teh kana kitu teh kata teh cincin manehna teh dipikar sapusen ku iblis. Iblis sarua. Gitu. Anu cenah cing misalkeun cek gubernur teh meter resep ka iblis eta kalakuan sia teh nyeun iblis teh resep ka sia. Gitu. Deukeut iblis lamun geus resep bakal ditarik we ku iblis teh. Kitu meureun urang ge kahiji awe geus resep teh kurang di kumaha di WA-an wae, di datangan wae, misalkeun teh di jajanan diajak, ulin lamun geus resep meureun. Sanajan manehna teh teu resep ka urang, tapi kurang panik kitu. Terus saya dipoprokan naon urang boga dibikin ke manehna manehna hayang naon dipangmulikin ke urang gitu kita iblis kayak gitu gimana iblis geus resep ka siap sok sama itu kia ngan ini akhirnya kumaha ngelamun di mana mana geus resep ke orang misalkan nanti hijau ya atau istri atau pamgetan geus resep ke orang kudu nuturkan urang gitu deh urang itu iblis teh di mana mana cerita gitu ku aing segala rupa di bere terus nincak main resep ke orang hai tuturkan orang karena neraka gitu mer kan mah hati-hatinya kamu lagi ya kalau orang lagi orang kayak kamar ini nyolok
terus bahan nanti eta si calon nanti mual pi amanah kurang dicolok anu mual pi amanah nanti orang teh milu suara terus dina buktosna maneh nanti teu amanah berarti orang teh ngadukung karena kazoliman maneh mereka itu orang dizolim eta sarua awas pakanda dinyolok disebutkan gitu wah cina hak suara hak pilih tekun dipakai gitu kia gitu kia terus ayo nalamun orang nyolok pagenduk jenghuk jenghuk mana jenghuk kumkuma dimana hiji jalaman ke dinanalika nukurang dicolok teh benar menang terus dinanalika menang namanya nanti amanah baca orang teh ngadukung mana nanti lor tak lo menyolok kuma asup peh hungkul kabilik kabilik suara tinggali weh hungkul nah itu nah gitu olah kita nyolok nyolok nyai orang rakyat Indonesia tapi kusahakan ke orang ini wih anu amanah harusnya gitu anu amanah harusnya bisi dinasibkan si Asep jadi presiden kudu amanah gitu soalnya naon iya presiden si Indonesia teh ngaduakeun ke Asep lamun Asep amanah lamun Asep teh amanah si Indonesia ngaduakeun goreng ya teh Asep gitu deket 40 jaman ngaduakeun goreng gitu beda pak misalkan teh si Asep jadi presiden presiden Asep teh cing katamrak entog misalkan nanti atau aku maha gitu ku aing presiden Asep teh dikutuk jadi magicom misalnya gimana coba bukti saya presiden ya. Tapi didukung sih saya mau Asep rek jadi presiden ya didukung mana katanya Asep bangun pesantren gitu saya belum duit gara-gara hara rese ya ternyata kapan segitu teh udah ngasih sarwa di resep ke ibu ke ibu kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan soal kanyang Rasul perantos ngedika soal kanyang Rasul manda alid zolimi cara kitu bil bako'i fakon ahabba ayyur sallahu fitrihi itu sarwa sajalman anu ngundang cara kitu pikin jal ternyata teh urang sarwa aja ngundang gitu ngundang karena jelema eta teh supaya zalim tu bil bakoi kelawan kakeklan gitu faqad ahabba ayyu sallallahu fi abi makam ana kana wi rasab kana yen maasiat ka Allah di jero bumi kata kita dipokrokan manehna teh di mana mana geus kaasupkeun kana imam nu lacut imam nu zalim ki dipokrokan terus si jelema nu zalim eta teh supaya resep maasiat ka Allah di bumi jadi hatena teh teuas kana teu hatena teh teuas gitu supaya di mana hatena geus teuas mau aya lain daek kana ibadah kalah resep kana mah siap gitu ya hate teuas mah kos waktu kol gitu ya kaiji loba ting ada hal perkara nuri loba ting ada harta riba gitu atawa anu syubhat eta urang kuruna anu halal mau halal kudu taker ku urang loba ulah loba ting tong peda halal segala diasupkeun kana bibir gitu tapi kurunu halal ge ditak. Ari sesuatu nu berlebihan teh kumaha geuning sok sanajan halal, ya. Tapi sesuatu eta berlebihan mah pan teu alus. Itu loba dahar alus, tapi loba teuing dahar. Oh, ya atuh. Teh kana moal bisa nanaon. Apalah mun geus kamartaan, hayang nanaon coba eta. Hayang ngagoler. Dina loba dahar. Hayang mah teh ngagol. Agoreng. Enggak teh orang jadi loba sare sedangkan eta teh dua perkara anu bisa nyebabkeun kaswatu loba dahar, loba sare. Geus atuh cenah kami teh moal loba sare. Berarti otomatis lamun teh hayang loba sare entah tuduh kudu bari ngobrol loba ngom, loba ngomong sedangkan sarua ngaranana loba ngomong. Teh eta teh hiji sesuatu anu bisa nyebabkeun urang kaswatu. Oh, oh berarti orang itu lah loba ngobrolnya no manfaat. Namun ngobrol no manfaat. Harap kita bisa nyebabkan karena kosotul. Oh lebih hayo bae ngegosip. Hayo bae ngegibah gitu bisa kena ke atawa ngupat gitu. Ngomongkan batur. Tangga bisa kena ke atau babaturan diomongkan. Eta, tapi berarti lain ngomongkan hal anu manfaat. Ngomongkan hal anu manfaat mah sok sanajan dina kaayaan ngobrol gitu. Tapi kayak anu diobrolkeunana teh lebah-lebah anu halna teh berilmu saeutik-saeutik sadreu kana kitu kudu pinter
Lamun dina ngaji teu kahardi, ke dina lebah ngobrol pun bisa kahardi eta. Dinana ku ngobrol mah jelema teh kabuka pikiran. Pikiranana beda da keur ngaji, keur ngaji mah sok aya tunduh teh sok aya heuh sararupa aya eta dina ngaji mah. Aye keur ngobrol pan henteu. Tak lamun dina nalika keur ngobrol teh ulah ngomongkeun teh pararuguh. Obrol keun teh anu lebah mah teu ngajalur kana ilmu, ilmu agama. Sambil dina kitu teh. Iblis resepen, iblis itu yang pernah nanti lah. Sigah nubunga yang nubika resep, cenai ke orang teh. Setelah sekian lama, nu resep ke orang, ayah nama cenai, ayah nu resep ke orang teh saha, iblis. Bunga saya tahu nubika resep ku iblis teh. Dengan ke akhir nama nih, kudu nuturkan mana, nah kemana? Ke jero narak, jero narak. Itunya. Wal mutakabbiru jeung anu kaduana nyaeta jalma-jalma anu takabur. Takabur. Takabur teh sombong. Sombong eta. Ngan beda ai antara takabur jeung riya. Ai riya naon? Riya naon riya? Sombong naon sombong? Teu nyaho. Daku. Ria non ria. Beda henteu antara ria jeung sombong. Hah? Sami henteu? Beda. Ari sombong naon? Ari ria naon? Lamun sarua jawabanana misal kita antara sombong jeung ria, kunaon bet aya dua bahasana dina kitab. Aya aya takabur, aya ria. Aina lamun beda antara takabur jeung ria ari takabur naon? Ari ria naon? Mana yang mah nyombong, henteu nyombong, aing mah ria unggul misalkeun mah kitu. Naon bedana sombong takabur gitu nya? Takabur jeung ria gitu. Hah? Pan ari takabur teh ngarasa awak gede, ngarasa aing teh pangwahna gitu kan. Atau takabur eta. Jadi aing misalkan ayam babaturan anu ngaluhihan ti urang embung. Eta mah ah mane mah cenah kitu pan aing mah kieu. Sakeun aya jalma dina ngomongkeun ka alusan mah dina milik. Mane mah kerek saeutik gaji sakieu teh aing mah ya gaji sakieu. Bahkan si eta mah pikeun kakak susah oge hayang pang susahna. Babaturan teh curhat ka urang sae. Duh urang cenah euy. Tadi teh misalkan nanti di pagawean teh dicarekan ku kudungan kia. Eh tanu dicurhatan kalau ngomong kia misalkan nanti mana emang mending aing mana pikirin kali anu misalkan nanti gitu. Jadi anu nasib gitu kan kata jalan lagi takabur mah jadi lain dinu kamewahan ukul asup nanti dinu kasusah gemu ngeleng mana emang mah gitu kermah dinu dina kamewahan bu ngeleng dina kasusah gemu bu jadi ngerasa awak aing teh gede weh. Mane mah sakitu mah. Mane jelema kadang sakitnya. Mane mah baung teh kerek handap keneh cenah kitu. Eta mah urut aing cenah kitu. Sakitu mah ah teu sateukeun aing baheula keur ngora. Ah kitu eta. Kerek-kerek ulin tengah peuting mah ah cenah biasa aing menepikeun ka subuh misalkeun teh ulin teh. Ka mana ka kaleban kaitu ka dieu gitu. Jadi bangga ngaluarkeun aib sorangan bang. Aing mah mana yang macam nak nepikin kat tengah peuting ni ngan saukur nongkrong. Beri jeng batangan nongkrong mah. Jeng nongkrong mah jeng lalaki gitu. Siapa lalaki nongkrong jeng lalaki tu? Aing macam nak bahula bu. Nongkrong nepikin kat subuh jeng awe ketuk. Bangga di nanti nak ngaluarkeun aib sorangan. Aye nak kita jalan aja. Roba nampak sulitnya. Lain hiji lain luar. Jadi bangga ngeluarkan air nanti gitu. Oh ini majin awewe ini jika subuh. Terus diantarkan subuh ke awewe teh. Gitu kan. Kata kolotnya tengah amat teh diantarkan subuh. Tengah amat. Sama. Nah di diri sampai awewe naik diantarkan subuh gitu. Buka bogoh nak. Lagi santri kena bagi. Saruan ala laki nanti. Namun ala laki mau awewe bikin ke subuh karena diantarkan. Di nama mawana ge ulah sabarna mah euy naon atuh perkara anu ngadeukeutkeun kana zina teh kudu dijauhan bae
gitu. Sedangkan zinah telin jima ungkul, aya zinah mata, ba, aya zinah ieu non cepil. Model kumaha ningali anu ningali perkara anu lain tinggal yeunana eta zinah. Gitu. Model orang ningali nu lain mah bikin ka urang di kumaha? Di bayang-bayang si eta teh. Eta mah kalah kuan Jonas kan. Di bayang-bayang kurang tabeungeutna euy. Dibikin kan menta ka Allah rek sarege ya Allah abdi teh ngimpi jeung si ieu misalkan anu teh gitu. Sampai kan kaki tu nanti seta misalkan nanti, pada ni kita mata pas gitu. Terus ningali saya di sosial media ningali anu nawan, anu muka aurat wah terus, usi moy cina baju nanti seksi, lain diliwat tapi diklik karena, diklik karena, oh bener cina postingan anu lo, wah terus ditinggali yang orang, kalangan budak zaman, kabinabi nanti seta ya. Kalau diklik misalkan nanti ditinggalian terus kape, nampikan kadi bayang-bayang. Nah, kelilah kacai kita jawab deh. Tapi ngerek nawan, nanti ngerek kacai. Asep katanya. Ulah, ulah. Jawab soalnya iya nya. Aurat mah, anu nembong kena dosa, anu ninggalin dosa. Itu kata aurat mah. Hati-hati jangan aurat. Urat kurang hati-hati, ulah sampai ketinggali ku batur. Sabalina, urang-urang sampai ningali kana aurat batur. Sabab naha? Sabab kumaha? Sarua kene urang ningali aurat batur bae. Tapi cenapa dina kiceupan ka dua heus, urang ningali kiwe 2 jam urang teu ngiceup-ngiceup. Cipanon geus ngalatrak we ka dieu. Aing mah ngiceup supaya teu dosa cenah kitu. Aing kitu teh jelema. Niangan keuntungan tapi mun dosa gitu. Kan panon bikin kabeureum na gitu. Tingicep-nicep eta. Teu nepi ka garing-garingna kan. Dina mana jinah mah tong boroning dilakonan di deukeutan ge ul ulah. Malatak robu zina bahasana ge euy. Ulah ngadeukeutan kana hal-hal anu matak anu ngabahankeun kana teh urang bakal zina gitu. Eta. Jeung mama wa di tengah putih. Kita teh dikukumakeun kana yawe teh. Mas ukur ngabaturan gitu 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 cuma eta teh geus ngadeukeutkeun kana zina gitu. Kumaha direk di beureuyan hukul mah gitu. Jadi dina rek diajak sih. Awas kudu boga spasi gitu tah. Pan indah leuwih di spasian mah. Heuh. Kurang ngetik ge di spasian indah. Gitu tah. Bisi urang dipikir resep bisa. Bisa. Nah, karena kaduan nanti jalma-jalma nu takal. Takal. Jadi umum eleh bisa saya tes eta mah hayang pangayina we eta mah gitu. Buh dina kamewaan atawa dina kasus. Kasus saya ku bangga gitu eta ngomongkeun awak susah. Da mah embung ngomongkeun kasus kabar teh teh. Sok pikiran jalma normal mah embung ngomongkeun kasus kabar. Kabatur hayang katingali ku batur nya senang we gitu nya. Sana jangan kerbingung kerusahan aja, mungkin tinggali bingung, mungkin tinggali. Terus saya tanya yang kalau tinggalnya kuma, apa tinggalin dia senang? Ada si Eta, mau diomongkan, gitu. Ya, cepun guru ngomongkan kasusah nu paling tepat malain ke babaturan, cina gitu. Tapi ngomongkan kasusah nu paling tepat mata aja. Gitu, ngomongkan langsung ke Allah di nanti ke orang bersolat atau di nakal ngawirit, ngomong ke Allah, ngadu antai tidinya bahasa dengan doa. Ya Allah, abdi teh keur kieu bejakeun. Teu bisa ku bahasa Arab, ku bahasa Sunda we. Ku bahasa urang, nada ngartieun. Mun mungkin henteu teu ngarti. Pasti ngarti kurang bahasa Sunda we. Urang sih ngajohat ka babaturan we. Ya Allah, atuh da kumaha nya abdi teh geus ka. Kitu we biasa teh nada mana naon. Mun matak dicarekan mun ku Allah. Ya resep we atuh da Allah, berarti mana teh nganggap. Yang aing teh pamer, orang kudu nganggap lah. Ka Allah yang Allah teh pangeran ulun, pangeran urang. Kalau kunaon lamun curhat ka jelema kahiji, lamun diomongkeun kurangna aib bisi nyebar teh. Urang dosa apa nyebarkeun aib sorangan. Kadua, ya. Belum tentu bakal aya jalanna. Gitu. Maksudna kumaha dina mah kumanehna mere solusi ge ari Allah teu ngeresakeun manehna bakal gitu moal mata. Moal mata bisa. Eta solusi kibabaturan teu terjadi.
tapi lamun urang langsung ka Allah pan jeung ku Allah teh jeung solusina jeung kabuktian kabuktianana kitu ari di babaturan mah geus ukur solusi eta tapi henteu jeung buk henteu jeung bukti sabab nu enggak bisa ngabuktikeun mah nyata ngan sabar Al-Qur'an nu kadua cenah kitu curhat ka susah ka bingung tapi ulah kasusah jeung ka bingung ngukul jeung ka senang oge nu paling alus mah curhat ka guru dengan ulah dipilihan tempo susah datang sia teh ka guru tempo bunga mah teu inget inget acan kana jadi guru rek susah rek guru usah tembak guru mah lamun deket sok silaturahmian terus tak kurang doana eta guru semakin loba semakin loba guru semakin kurang loba di silaturahmian berarti orang minta doa gitu semakin loba nu ngaruh ke urang gitu. Iya mah ari susah datang sih teh. Wayahna keur bingung datang ka aing misalkeun teh cek guru nanti ari keur keur bunga sama misalkeun kumandang ka bunga. Itu susah. Ngolok guru mah lain hayang dibere ngajar. Ku ingetna oge ngasilaturahmi geus bunga. Oh berarti sieu teh cieu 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 cieu. Sia teh bisa kitu teh bagela teh di mana dididikna tapi di ieu. Ayeuna geus jadi poho ka eta. Ada hirupna ge moal maju-maju. Hiji santri nya pernah ngaji misalkeun teh nepikeun ka poho ka guruna tinggalikeun bisa dibuktikeun nu teu nurut ka guruna anu jarang ngasilaturahmian guruna kumaha bari jeung deukeut kitu keur jauhna di kuruna mah diudang geus guru mah ieu komoreng deukeut teu datang-datang acan teu saminggu-saminggu teu sakali saminggu sakali acan bepergian nu enggak poe moal mah tak maju teh moal bikin kira nge sakit tuh gitu baik bahkan bisa bikin ke anjlok meta kehidupan mana nah kalau tau mana bisa gitu gimana udah inget sama kalau lupa karena asal mau ulah poh urang urang bahwa lamun teng ngaji kadinya aku maha bakal na ayu na aku nunggu cita kan so sana jang bahwa ku guru etat yang ngani sabur diajarkan alif batasa jahaho misalkan nanti gitu gimau yang diajarkan etat untuk urang kudu inget tak adanya tak urang bikin ke poh ya kadinya gitu. Bisa kan nggak sabar, tapi dah hati mah cacik cik kemana nanti bisa kan? Tapi dah hati mah nggak doakan, heeh ada guru mah. Kabeh gak yakin kan guru mah yang nggak doakan gue, yang kan guru mah. Ini aku di silaturahmi ya. Pan kurang oke ayah sholat, ayah bisa kue lima hari, sehari itu lima waktu gitu. Ngadu ama bisa iraha wae, tapi sholat mah kudu dina waktu, kudu dina waktu. Ngadu ama yang tekudu nge-sholat, tekudu nge nah, misalnya kita kudu sholat dor, kita kudu sholat asar rumpul, iraha, gitu. Tak gitu deh, udah ngadu aja kan guru mau bisa iraha, tapi tetap angger kudu di silatur, udah mati. Jadi orang itu ngecas, ya. Ngecas keimanan dari silaturahmi ke guru mah. Jadi keimanan orang yang nggak sedown, misalnya karena dia nggak turun, nggak sekehendak, datang ke guru, cas, gitu. Jadinya kayak guru mah asal kur ngomong gitu kok saya ti cek terus kita genangin kan hati kerasa kok abi mendek ke guru itu bulak balik kan gitu kemudian yang pada ngaji kan ayah saya itu tekar di datang kita tuh nanya kan kita cuma macam apa gitu jauh ngumpul kira-kira jauh nanti kita mau diaruh dagang ya kita jauh lagi waktu itu sakit gitu di nanti bisa sebulan sekali atau setahun sekali programnya di sini kayaknya sekarang rumah tangga wah para roho boleh tadi yuk muka guru mana weh gitu wah para roho kan tak kurang dua anak gitu ya. Ruya nahu sallallahu alaihi wasallam akor ruya panuntus ngeriwayatkan dan nahu nasanya nyanakan yang nabi bahkan suara kanjeng nabi cina gitu yuh syarul mutakab biruna yaumal kiamati amsalad dar ri susuri rijali yang usah mudal lu kumpul makan jadi usah itu non kumpul kenya di kumpul ken cina gitu al mutakab biru saya jalma jalma mutakab anu takabur yau mal kiamati dina wae kiamate amsal dari kena apa hah oh di tibarat tetesan jadi jelma jelma takabur kita dikumpul ke nana teh siga jama jika tetesan celek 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 gitu
semakin loba, semakin lila, semakin loba ya tak jalan mata kabur teh kayak di, pas dikumpul ke di rumah. Jadi kita di mata kabur teh selek hiji, selek dua, tiba bikin karebuanan ya tak kupu ya tak jalan mata kabur teh di dinya unggul. Itu semakin loba. Oh, si teteh keureureureun. Jelema anu keur di alam kunyana tak kabur ke di umur mahsyar teh pas tadi ke orang dikumpulkeun gitu di napoe kiamat teh. Cerai. Jadi setempat. Kita ya tempat-tempatnya. Dan dia tak kabur di dieu. Sarawai di belah dieu, di Wah, mau bisa ngahiji. Tapi pada di bejaan kan. Kita urang teh di mahsyar teh dibariskeun. Ya tadi na baris, di opat baris. Opat baris. Tinggal baris, opatnya misalnya. Opat baris. Eta lamun dijunjung tina jelema nu kahiji nepi kan ka tuntun dina sabarisna teh jarak 1000 tahun di leumpangan teh. Gitu. Urang ayeuna leumpang, tidi ka Surabaya moal mantak nepi kan ka 1 tahun. Kitu lamun leumpang. Ti dieu leumpang ka Surabaya 1 tahun mah. Wah, gitu. Dina loba istirahatna ge paling dina lagi bulanan itu mana ka Surabaya. Ini jodoh 1000 tahun. Tina jelema kahiji nepi kan ka nu terakhir. Teh berarti opat 4000 tahun gitu lah hiji-hiji di jubika. Saya teh nutilu mah moal salamat bakal brus kana raka kawe eta. Anu hiji mah nu sabaris. Eta bakal lanjut ka surga nu salamat tungkul. Urang mah doa ka Allah aing. Mudah-mudahan urang kagorongkeun ka jalma nu anu asup. Anu sabaris eta gitu. Eta nu salamat mah sabaris. Perbandingannya ge kitu, hiji banding 3. Anu ka surga sabaris. Anu ka neraka 3. Baris. Akhirnya dikumpulkan orang teh, sering gitu. Sigali umbara pepesan, Pisuri rijali, cuman gitu dina rupa. Pirang-pirang budak lalaki. Rupa-rupa lalaki gitu. Yang syahum, itu kan? Hah, awalnya. Anu nipu cina kita hukum kaya turi jauh teh dalu non panyacat mingkul lima kani dina setiap-tiap tempat dia katipu atau turi jauh teh, oi dina setiap-tiap tempat nak teh bakal ditara nipu gitu. Kita celak-celak orang itu kan nunggu tak kaget teh celak ngedurgen kali itu katipu ajar gun itu teh nunggu bakal selamat nite kalah di kamana ke non dipindah gun deh misalnya ke nate mana nate ngedurgen itu murni nunggu selamat mah misalnya di padang di ya mau masyar teh itu bro gitu kadinya anggar kene lain gitu ditipu ya terus kata lalaki yang kata kabur maka semua apa ih jinjal manu bakal selamat gitu. Mau bisa nuturkin jalan manu salam selamat jalan manu tak kabur gitu ya terus mana nanti wah bakal ditipu gitu nepikan kemana cina gitu iya syakuna ila si jenis di jahannam nepikan kemana teh bakal ngumpul mana nanti ila si di non digiringkeun kitu maksudna mah ila si jadi jahanam kana penjara di negoro neraka jahan wah celak-celak terus yang anu saleh tepangi yang anu tukang salat tepangi terus we nepikeun ka cicing di nepikeun ka nyampe nanti di neraka di jero penjara anu mana teh penjara teh di jero neraka jahanam amun kan kadinya lupa lagi Yusama bulusa kita itu si penjara di Najero neraka jahanam teh ngaranna teh bulus cenah gitu kan kita dituntut tajal mata kabur mah digiringkeun teh kadinya gitu mainan teh wah terus ditipu we gitu ditipu nepikeun kadinya asup ka jero tempat nu ngaranna teh bulus yuskauna min usharati ahli nar cenah gitu teh gitu. Digiringkeun dina geus di jero eta teh digiringkeun deui jeung ahli-ahli neraka itu pasti otomatis mana nama asup neraka. Rawau para dosa ngeriwetkan bukan itu hadis al-imam Ahmad Sayyidun Ahmad wa Tirmidzi sallallahu alaihi wasallam wal ghaniyul ladzi la yubali min ayna yaktasibul mala wa fi ma da yufik yang anu katiluna nyata jalma-jalma anu beunghar anu mana dina kabung arana teh teman kitu dina nalika keur kasab eta si jelema teh si harta nate lain dikumpulkeun nate lain pikeun ka hiji lain pikeun nganapakan itu tapi pikeun hal-hal anu teu manfaat bae kitu pikeun hal-hal anu teu
henteu manfaat. Jelema anu beunghar niangan harta, si harta nate digolontorkeun lain kana perkara anu mah anu manfaat. Eta nu kuat kitu mikah cinta si si iblis ka jelema ya. Mun kata urang bisi digolongkeun jadi jelema-jelema anu beunghar kitu. Awas kadanya, soalnya beda nih. Orang ini seloba duit mah sok beda bu. Bedana aku mah ngerasain boga. Gitu ya betul. Orang keimanan orang lipis. Beda lah mending keimanan lu ke skandal mah. Sana jadi beda duhar satu mah bengar ke. Misalkan tong berling mobil gunung be kebeli misalkan nanti gitu. Lain hiji gunung ke reksa puluh sikit ya ta gunung kebeli. Tapi dah mana kabur rasa boga nu aing ya harga teh pasti teh kuna lamun urang kanasibkeun beunghar ku Allah ulah ngarasa ieu harta teh boga aing kudu ngarasa ieu teh titipan ti Allah kitu kunaon urang aya ngadua hayang beunghar teh dibere beunghar wae misalkeun teh kita bisi kitu bisi ngarasa ieu eta harta dibikeun ku Allah ka anjeun teh gitu ngarasa boga sia gitu lebih kan ka poho sodako poho ka budak yatim, poho ka jan, poho ka janda misalkeun nanti gitu anu hak-hak dibere zakat gitu bisi poho ka eta untu ngarasa wah menang neangan aing cenah gitu nya kumaha aing we duit nah, eta eta bahasa jeung mobilan sok loba nu pas karek itu harta-harta aing menang neangan aing kumaha aing kumaha aing hirup mah mending ulah jadi jelema beunghar tapi mending jadi jelema cukup. Jelema beunghar belum tentu bisa meuli pesawat tapi jelema cukup mah bisa meuli pesawat nah bet bisa jadi cukup nate cukup jang meuli pesawat cukup jang meuli gunung beunghar lain kitu leuwih leuwih ti beunghar eta utama tak mentah ka Allah ya Allah geus lain lain beunghar hayang jadi jelema cukup. Nu beunghar mah belum tentu bisa sakola kabeuli. Eh nu cukup mah pasti kabeuli sakola rupa ge. Cukup jang meuli alam dunia misalkan. Cukup. Ih, jeung beunghar anu asli beunghar mah moal ningalikeun awakna beunghar. Sasetelana teh make kaos kitu. Jelema nu paling beunghar salam dunia eta saha? Hah? Ha. Asep. Budget apa budget panmane mah hitungan duit nanti geus lain per bulan digaji per detik mana sadetik nepikeun ka miliaran men budget apa budget itu anu boga Microsoft ba budget boga Microsoft panmane nanti Google kan hitungan anu kitu mah lain per Sirapi Ahmad mah per jam Sirapi Ahmad mah per jam sajam 200 juta gitu. Si Bill Gates mah tak hitungan teh per detik menang duit teh. Sa detik teh menang bisa nepikeun bari jeung lain 1000. Lain 2000, lain 10.000 miliaran dina sa detik teh. Sok ayeuna bayangkeun. Hiji jalma sakali ngeklik dina sa detik sabaraha urang wae gede sabaraha jalma mah. Anu internetan gitu. Hitungan mana geus kitu. Tapi tinggal di anak-anak mah. Apakah kelalaian ini geus dipang non, apakah kalau kita mesti pembelikan HP? Apa aku mesti pembelikan mobil? Tak kusakit lomba duit itu. Gitu. Maya nama, dididik cing bener ya anak-anak. Lalu didikan nama abi ke? Lalu didikan nama. Kau mana di umur 18 tahun nak karak sok kayak nabi ya? Ayah nama fokus ni cina pendidikan gitu. Kayak rumah nama tu. Dia cuma benghar asli kan itu. Gitu. Asli kan itu. Itu jadi poyah-poyah gitu. Antara itu. Gitu. Coba memandangnya Islam ya. Per detik batu mah bos Facebook. Parah bos Facebook. Ngarana bilir bentuk kaya ini. Marah kenal ya gitu ya. Jadi saya tahu ya pokoknya nama. Mana seru wah itu. Per detik itu mana nak. Sa detik ke jelema sabar ribu jelema ini Facebook kan. Ya teman asuk duit tak kemana. Ya kasih ya tak. Rekening mana nak. Dina sa detik. Komodina sajam, komodina 2 jam, komodina puluhan tahun gitu. Mantak main emang gak daun kalau bana daun nyawa-nyawa ATM gak modal nyawa-nyawa rekening gak modal gitu laku mana duit asuk kan tete apa suk karena mah asal sekali si Asep Facebook kan itu duit duitnya teh asuk kan rekening
mana kenal gitu? Itu mana tak pasti itu mana tuh? Perdetik. Kurang mah tombol ini per detik, tombol ini per jam. Sabulan mah ya gitu loh ini gitu. Ya enggak mah. Di santri mah kawadahan tuh sama. Ya tahu mah sadetik sambulia. Mari berbentuk duit. Kurang mah sadetik kebungahan gitu. Sebab kebungah orang mah teu loba. Kan saukur marhaban. Kebungah orang eta. Kebungah orang mah saukur marhaban gitu. Gegorowokan, ngagandengan bae terus kebungah orang eta. Itu tak kok orang waktu kudu ngeluarkeun duit ke orang cukup ngopi ngarokok ngobrol gue sakit tuh orang munggah eta ya munggah nah luar biasa bisa ngobrol yang mau baca lah kabung lah lebih dari itu jadi gitu kan bisa gitu bisa kata si tuli itu ngobrol lah luar pokok lah karena nasib jerman beda beda apa ayo nawe kerbi kobongan bisa tete lu a le e gitu jika mau temboga masa depan untuk nanti misalkan nanti jadi kobong lagi ah menarik saya tamah itu kia gak jelas saya urutkan nanti misalkan nanti ayahku ayana saya lagi pengaji ku ngaji nah misalkan ngaji kan saya ukur ngaji kan saya ukur diuk gitu misalkan nanti atau kuma tapi belum tentu woy harus nang buah gue mana temboga hiji amalan atau hiji pagawai membuat tur tenyaho nanti pikir ke Allah resep malaikat resep karena amalan malaikat ke Allah diangkat darajat nanti buah tuh ya mesti gak ngeragap awak aina orang bukan itu aina dina misalkan nanti ngaji kedua amalan kan kedua sholat kan kedua kebogaan amalan anima tak dipikir sepuh ku Allah atau ku para malah ada sulit ya kan ijazah keboga misalkan matinya kurang terus ngaji kita benar usaha kita itu daek misalkan nanti awan kita coba ulah mau pisang ke ngawibiran ngaran santri nanti kumpul lain ngawibiran keluarga hukum lain ngawibiran awak serangan tapi ngawibiran ngaran santri lejeng ngaran guru maneh ngajaga nama baik guru itu wajib bagi para santri nah ayeuna misalkan nanti manena itu bisa ngajaga nama baik guru nah silakan oh santri si bapak etama, santri si bapak ustad etama, santri si pak kiai etama, misalkan anak kan etang geus goreng. Padahal guru nama tenaon-tenaon, hirupna sukses, tentrem. Dan si etama ke ngaji na tebalik, misalkan nanti ayah ku ayana ngan saukur, kayak ngaji ku ngaji na ngan saukur di diu. Misalkan nanti tahu sadar rupa lah hal-hal goreng kemarin lah. Laksana, kamu bawa sah. Guru tak wajar, lamun guru tegas, abang kuno embung santri nanti nepikeun kasus susah. Ayeuna misalkeun urang dicarekan ku guruna pundung. Kitu nepikeun ka aing geus moal ngaji deui, aing geus moal daek naon cicing di dinya deui pundung urang ti dinya awas eta. Eta teh awal dari kasangsaraan hirup manih eta. Awal kasangsaraan hirup manih eta. Ulah nepikeun ka mana ka da kisaran guru. Da guru mah nyare ge lain karena kasal, tapi ku karena karun karun. Jadi naon anu di alaman ku guru na baheula, moh susah, moh bingung, mudah-mudahan mah ulah ka alaman ku para santri na. Kunaon cara bisi teu kuat? Sakitu. Bisi teu kuat kabeh pasti setiap guru pasti. Aing teh baheula misalkeun nanti ngaranna susah kitu kieu kitu kieu kitu kieu. Kayak tadi nangatnya nanti gitu karena mau aing, moga santri santri aing mau ulah lebih kencang ngalaman kalau skill kayak gimana sih ngalaman susah kalau skill, ngalaman bingung kalau skill ayana misalkan diwarah kuburan lebih kencang kundungnya lebih kencang mbung di ngaji nanti ya tak mimiti kasangsaraan dulu nah ngebak kasangsara sampai sana sebenarnya aku disana aja ya Allah kenapa disana aja kan aku mau bunga kurang bicarakan kuburan ke bung ini yang berarti yang diwara wal alimul ladhi saddaqal amiro ala jauh rihmu terus cina gitu ayana maka seperti itu anu kopatnya nyata jalman berelmu anu mana itu si alim teh gak benerkin pamarentahnya nu lacut orang teh berelmu misalkan orang teh santri orang teh kiai atau orang teh ustad
nyako yen RT urang teh misalkan nate korupsi urang disebut bentuk korup teh korupsi untuk misalkan anak urang berilmu ya si alim atau RT lah misalkan lurah urang teh nate tebalik dina marentah marentah rakyat nah misalkan nate urang dibenarkan dana kaos gitu kan kita resep resep kesehatan mana nama kita resep resep kesehatan jadi ibu jadi es ruya no sallallahu alaihi wasallam bahkan sorkan yang rasul kalau kan dari jiwa ya sorkan yang rasul kayak man abka bidu ilmin laknatu malaikatu sama i wal ardh salah itu mah wal ilmu ladzi saddaqa amiru ala jawrihi cenah gitu nyata jalma anu berilmu anu ngaluarkeun wa tapi ente make ilmu gitu maksudnya amir tetap fatwana jadi manehna teh ngaji ngajarkeun ngaji si alim teh si ustaz jeung si kiai teh misalkeunana teh terus dina ngaluarkeun fatwana teh ente make ilmu ngasih over ceplok we dina biwir sedangkeun dina kitabna eueuh dina hadisna eueuh atau dina Qurana eueuh kumaha dibenarkeun gitu. Eta nafas kita tuh ngarang nanti bakal lebih cari sepuh usah karena bakal mana di lana tuh makanya misi orang karena sikil moga santri gitu ngajar ngaji santri di dia ada lah gak usah kira-kira anak orang mang-mang ngeluarkan biji patwa ulah sok wani wanyana tapi gitu tombolnya merek patwa gitu ngehardian wajah sih salah ngehardian soalnya aku nau deh karena jalan-jalan di rumah cak kita gue pan sanginah nah gitu. Jadi kan ukara rasa ku abi, macam kita menambah salah, nanti ngehargian lagi hece, gitu. Macam kita mau benar. Di orang apa tu bagi nang nangen? Tah kia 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 gitu. Tapi lalu main dengan warga negeri fatwa tanpa te ayah ilmu, gitu. Tuh ilmu nak, tuh dina ijma ulama atau dina hadis nak, kata mana bakal? Ini gara sepu. Bahkan seorang kanjeng rasul manaf tapi dari ilmin lah anak tuh malaikat tu sama wa sama iwal arto. Bisa jalmana nungaluarkan patwa bigoiri ilmin kalawan tangan ke ilmu la'natuhu cina kita bakal ngala'nat malaikatus sama'i cina kita sahab para malaikat di langit wal ardi sarang di libu binyarwahu ibn al-sakir pada saya wakil nukamu suhadis ibn al-sakir sahib imam kumuh asas wallah